pembahasan dina dangan ayeuna eta pemeriksaan Ustaz Rian. Kukituna waktu senar tempatna urang sangat benar ka ajeuna. Mangga. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Hadirin ikhwati iman rahimahumullah, tina dangan ayeuna insyaallah 15 menit ke depan minimal maksimal dukan tahu sabaraha yang sadaya kajian kali pakai kali 15 nanya orang baris ngabahas musim kuring di judulan tidak malukah dengan bintang. Nah, itu isinya bahasano itu tah judulnya entengnya insya Allah minimal itu satos atau sarengsing kajian dia nalika kita naros di bumi tadi pengawasan naon apa-apa ada judul itu ulah eleh nonton sinetron itu tadi nonton film naon jauh maberene ngajelaskeun minimal apa judul naon judulnya tidak malukan dengan bintang. Judul ieu dibantu musim kuring tujuanna nyaeta kanggo naros-raos nanya rasa urang moel dedengeran urang geus tepi ka mana urang teh bener jeung teu bener payuna Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nu jadi landasanna nyaeta surat Al-An'am surat kagenep ayat ka-38 juga disebutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi. Teu aya hiji sato nuku melendang di ieu bumi wala qairin yatiru bi janahihi jeung teu aya nu ngapung nu ngagunakeun kadua jangjangna illa kajaba umamun amsalukum. Allah meningakeun sato nu aya di bumi oge jeung anu hibat gitu ngagunakeun jangjangna kedua jangan nu keca di katurun rek manuk rek papatok jeung sajaban saur Allah illa umamun amsal rukum kajaba umat seperti ranjeun ma paratna fil kitabi henteu aya nu dilewatkeun ku Allah fil kitabi nu diterangkeun dina Alkitab. Para mufasir meningatkeun kitab di dieu nyaeta kitab Lauhul Mahfuz aya oge nu nafsirkeun kitab di dieu nyaeta Al-Qur'an. Teu aya nu kaliwat sakedeung oge naon nu dibahas dina Al-Qur'an. Kamuara makhluk anu gede anu leutik dibahas. Contohna leungit dibahas ku Al-Qur'an. Ayatna jeung suratna ayat keneh Al-Baqarah. Ba'udota leungit dibahas. Jika hari corona dibahas na Al-Quran kan tos mos Al-Quran ayat corona 18 menangkan di Al-Quran saur Allah diliwat dibahas gitu kurang lebih apa ayat corona pembahasan corona di Al-Quran dan macam Quran lagi naon jirina hukum buktina dipajangkeun di lemari mereka umur 50 tahun tapi kaki wali bisa hafal sabarang kali maca Quran wis apal 30 juz ka 30 kurtim ayat kulhu falak dinas alhamdulillah
alhamdulillah sakit jauh itu dari syukuran. Suma ila rabbihim yuhsyarun tuluy maranehanana ngawumpul ka Allah. Musik malikeun ngurus mengarisian maranehanana umat-umat eta rek sakolek manusia. Yuhsyarun ku Allah bakal dikumpulkeun. Lalu kami di ayat itu lagi orang benar. Karena saat itu saya mikir kuat. Tina ayat tadi Allah meninggalkan ila umamun amsa lukum. Bukan tinggal kamu, bukan tinggal bios. Ila umamun amsalukum. Kajaban sasatawan tadi teh umamun sarwa umat amsalukum seperti kum balik ke manusia anas kurang seperti sah teh seperti sah seperti aranjeun dari anjeun tunjukkeun ka saja dia kurang syukuri selalu nabi ustadi jamaah sadayana kum aja. Jadi kami digambarkan manusia tuluy satu sawah Allah sama dengan sarwa umat sarwa manusia. Ya ada jelema ada siapa? Ada yang udah seharian seperti aranjeun. Kemudian patarusan dia emutan orang. Ada hayam orang tadi. Hayam siapa? Kayak domba siapa? Siapa? Ada siapa orang sanis? Ada orang siapa sanis? Singkatnya ada orang hayam. Ada orang hayam sanis. Ada hayam orang sanis. Ini kalau seperti aranjeun. Begitu. Benar. Karena bahasa umatun disebut umatun teh nyaeta ke dina akar umatun nang bangsa. Ini aya al-um. Umum teh naon artina itu? Dina itu ke aya lain imamun. Imam teh naon? Pamimpin. Jadi bakal bisanya tak pemimpin mengharebat mengharep pembantu itu jadi indung. Nah maka tina kajian pendidikan itu tina kita terbiasa nambah wiridit di pendidik cakupan cara mendidik nabi bikin kurang kali diuningakan menjadi indung tema terus 1 bulan pendidikan pertama madrasah kaiji. Contoh nabi budakku jadi imidit biasanya rios dituturkan bahasa ramana bahasa ibuna. Imidit biasa ngageruan kanu jantet ibu ramana ngageruan ibuna ngageruan bapana. Mama sudah bapak teh. Jadi imidit dituturkan jeung ditiruan kumurang kalinya kala bahasa menjadi ibuna. Mantap Pak si baruna barudak urang dorong adat berarti saha teh dorong saha. Prosedurnya hidup itu udah kurang nomor ada belum kasar belum bisa belum mati bapak nang dirot bisa iya selalu lagi berarti telahnya dan nanya bicara ke bahasa maka imam mun aya pamimpin maka aya dipimpin nyata umat maka umatna gitu hiji komunitas hiji kumpulan meneliti gelas pamimpinna jeung gelas nu dipimpinna disebut umat itu oge nu ngaranna sako sireum aya imamna teh imam atawa umat ada pamimpin sireum atau aja Raja, kadang mau ya siru raja sih
Lagi rapi sih loh. Jadi kan jelas mah itu mah kayak kumpulan jelas pendidikan jelas pemimpin. Karena buku domba itu perlu di awal dikecat di lapangan terbuka. Kita domba anjing balik gitu. Umat kayak butuh kembali. Mereka kenal ayah pemimpin ayah di umat. Nah itu oke palabah dia mas Allah palabah dinya mas dua antara anjing manusia dan sama. Selain dirinya sering meluk kendaraan ini kecanggungan. Bahkan berdasar atas aku tulis dalam satu buku yang mengingatkan kalau bahan awal buku seperti itu ininya ada kebutuhan. Kalau dicumpulan kebutuhan kita tes semua antara kebutuhan manusia dan kebutuhan satu manusia tuan makan hari satu makan bahasa Indonesia bahasa Sunda manusia jami tuan hari satu bahasa Indonesia sih dari satu nyatu dengan izin aja bahasa Indonesia manusia hewan pun makan. Coba bu berangkanya padu palabah makan lamun contoh tina hayam ari hayam mau didahar naon tina biasa dituang teh dituang ku hayam ngan dituang di dahar berapa ku hayam mah gitu di lepok ku hayam mah kebanyak hayam ieu gitu hayam ngadahar beas ngan palabah beas mah rada di alas ngan nu poko mah kahakanan hayam naon huut di pilihan jangan yang huut teh huut hayam pernah nawar teh pernah dibere huut padahal hayangeuna huut apa beas pernah ayah hayam demo ke DPRD turunkan harga huut atau harga beas ubah cenah undang-undang RUU nang keramena teh tuh ayam domba ngadahar naon jukut dan daunan lalap hungkul gitu coba orang peratoskeun ari manusia tina masalah makanan kudu dituang ku jalmi naon huut dituang teh bu batu dituang ku jalmi teh ari batu dituang ku bapak sareng ibu henteu nah eta cuek batu dekok kitu tuh eta dituang ku saha teu karasanya jo leungit ge cuek batu teh tah dituang ku saha tuh kambing hanya memakan lalapnya saja ayam hanya memakan huut nang ngungkul ari jalma naon dituang lalap asup daging asup naon diasup batu asup coba kalau batuan leuwih sarakah mana jalmi atawa sato tuh leuwih sarakah gapikeun manusia palabah makan lamun jeung nyatu jeung sato sarua keneh intina renungan kama urang lamun tujuan hirup urang ngan ala kadar semet barang hakar hayang punah barang dahar hungkul naon bedana atuh jeung sato bu ketika kaki wari ibu jeung bapak parasehat di imah teh pedah teh can siap beas di goa cing lamun tujuan semet kadinya apa bedanya dengan binatang kan amsalukum sarua jeung aranjeun naon bedana jeung sato cekap sampai ka dieu urang gali deui ari jalmi sakulem manusia tidur ya lemas sato naon molor sato mah nya sare mung akur jeung sato peluang praktek sarua coba jalma sare sato sani kulem sana cigo lamun tujuan hirup orang hayang genah sare nah hungkul sarua keneh jeung sato teh naon bedana urang jeung hayam bersematkan ieu imah dialusan spray
naon cek peribahasana diseuseul kasur diempukan hayang naon hayang tibra sare kanyataanna hese sare jadi hese sare ya. Coba pernah kecaritakeun hayang ngamparkeun sprek tapi tibra teu hayang tibra mung semet tibra hungkul sarena naon bedana jeung sato. Jadi hari kitu mah naon atuh tujuan Allah nyiptakeun urang ari sarua keneh jeung sato. Tadi alung aja hatina anjeun teh jeung sato teh sarua san. Oh. Semet deui kada sami? Naon di? Pelebah naon di? Nu teu bisa dilakukan ku sato naon, Bu? Usahanya. Usaha orang sukeun usaha. Manusia usaha. Ari sato usaha teu? Sarua keneh aya di sato. Ngore aya ngore usaha. Tapi sato mah geus bunga ayeuna mah Bu, geus dipangusahakeun ku jelema. Atau poe mun di kota kan hayam geus karangkengan Bu, jelema we nu sibuk. Mara bahkan stres jelema. Sato mah teh stres. Bu, di Cinaya aya naon? Aya kandang hayam, wah geus make mesin eta. Kitu nu digaweana cukup ku tiluan. Oh, mesin we nu muter teh di dinya. Para mesinnya saja bana. Gitu. Jadi cek sato teh aing mah geus bunga. Naon dibungahkeun ku jelema. Tapi nempo jelema asal riweuh. Tuh. Jadi era teh ku sato Bu hakikat lamun emutan kadinya. Jadi lamun urang usaha sato oge sarua ngan usahana teh ngusahakeun naon ari sato. Coba sing tarik Pak naon ngusahakeun naon sato? Ngusahakeun naon? Ngusahakeun keluarga? Sato ngusahakeun keluarga teu? Ngusahakeun dirina ngusahakeun keluarga. Ah bohong, tempo Bu tepi ka aya dibeuweung diutahkeun, tempo cenah manu. Digayem bawa ka kanangna, anakna teh karek gumenon dihuapan cuk saha teh ngusahakeun keluarga. Cing palebah dieu Bu, sarua keneh teu level urang jeung manu. Mun jang ngusahakeun semet ngusahakeun keluarga hungkul usaha teh. Sarua keneh teu? Cung anu masih keneh arusaha ayeuna. Urang usaha sato melaan beuteung. Urang melaan patuangan. Pan urang ieu mah. Urang beda-bedakeun putih ayeuna. Pak. Jadi sato usahana usahakeun patuangan. Urang usahakeun beuteung. Dibaliknya. Sarua keneh teu. Ari kitu naon hartina urang usaha teh. Tapi ka hese sare teu tibra kulem. Rek tuang tapi kegelisah orang teh. Hari hakikatna kehidupan orang teh jauh beda. Ummamun amsalukum. Sarua keneh jeung sato. Buah-buah teh sato kajadian teh nu kararieu. Mun tina TV sok aya nya manusia harimau. Siliwangi jeung sajabana. Geuning dieunteukeun kana Al-Qur'an teh lain itu, geuning ieu. Oh. Aya keneh teu Bu? Sato dilakukan ku sato naon deui? Aya keneh teu? Makan udah, tidur udah, usaha udah, aya deui teu? Aya teu? Sato sok ibadah? Manusia ibadah. Aya sato ibadah? Oh sok ceuk saha? Sato sok ibadah, tempo hayam ruku tuluy hayam mah. Ai urang kira rukuna sombong we nang tunghungkul. Kita sujud hese. Ah ingat cicik jelema kan kitu. Tangke kajiana tinggal tina Al-Qur'an. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Tasbih ka Allah naon di langit jeung anu di bumi. Tamatak para ahli bahasa, ahli tafsir nguningakeun ibadah teh aya dua.
tasbih kayak dua ya, tasbih tashiriyun, ada tasbih ikhtiyariyun. Aya ibadah tashiri, jadi bentuk ibadah nate teu tiasa milih kajaba dikitukeun ku Allah. Manu kiber merupakan bentuk ibadah ka Allah, tunduk karena aturan kauniyahnya Allah. Samarukan manuk kiber teu ibadah kal keur ibadah eta teh. Gitu. Hayam gawena kitu teh keur ibadah, tunduk ka Allah. Panon poe keur ibadah ka Allah. Lamun panon poe geus teu tunduk ka Allah secara tashiriyun, kabayang cek panon poe cangkeul Gusti. Isuk-isuk cenah melepet teh belah wetan wae. Sabaraha ribu tahun cenah melepet palebah wetan wae. Ayeuna mah kali-kali hayang palebah kaler cenah. Cek panon poe teh kabayang mun panon poe nolak ka Allah. Tidak tashiriyun. Ngan manusia, mana disebutnya ibadah nate ikhtiyariyun. Manusia mah konsep ibadah nate ikhtiar aya usaha. Matak tina tata cara prak ibadahana gumantung usaha nuntut ilmu jeung nu dikajina. Mun levelna teu sakitu nya sakitu we pengamalana manusia. Gitu. Lamun semat kadinya bacaanna nya sakitu we nu diamalkeun teh. Karena manusia terikat dengan ikhtiarnya. Oh. Ini sarua Bu, manusia ibadah. Satu ibadah. Coba orang renungkeun palebah ieu we Bu. Kalanya Pak. Sato nalika diurus kudu jadi dunungana, diparaban kudu jadi dunungana, nurut teu kanu jadi dunungana sato Bu, nurut, dipasrahkeun jiwa jeung ragana teu kanu jadi dunungana. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Diamalkeun tah ku hayama. Pernah aya hayam kabur Bu, isukan cenah cek doma teh. Cek dunungana ka doma isukan maneh dek isukan dek kurban Idul Adha. Cicing nya ulah ingkah. Eta doma bukakeun tulak kandang sorangan kabur we. Naon sebab isukan yakin dek dipuncit. Pernah aya doma kabur? Kacaritakeun teu? Pasrah we jiwa jeung ragana. Cing-cing ari urang. Saan mah paring rezeki ka urang? Nu ngabodalan hirup ka urang? Nu ngahireupkeun urang saha? Yakin ka Rabbul Alamin. Masih kene ngahuleng urang. Allah. Saha nu ngurus urang? Allah. Saha nu mere hirup ka urang? Allah. Harewosan. Ngajawabna ge, Bu, saha nu ngurus urang? Tuh kan ragu kene. Hayam mah yakinin. Wis ngamakeun tah bacaan Nabi Ibrahim inna sholati wa nusuki dipasahkeun kanu jadi dunungana. Ibadah kene. Pertanyaanna, naon nu teu bisa dilakukeun ku sato? Naon? Mau teruskeun can dijawab mah. Apa yang tidak bisa dilakukan oleh binatang, tapi ia mah khusus bisa dilakukan ke manusia. Naon? Naon teu bisa dilakukan ku sato? Manusia doang, sato nyatu, manusia sare. Tina ieu keneh tiasa dibedakeun. Naon? Naon? Sato sok mikir. Pan ayeuna mah aya tina YouTube juga. Aya naon? Ini adalah marmot cerdas. Dibere racun geus ngabugeug ge marmot. Apaleun eta teh racun. Bisa kitu. Mikir teu. Ari domba boga otak. Ada otak teu? Ari munding boga otak. Bahkan gajah otaknya lebih besar. Ai urang gada otak. Gitu. Anu bedana otak urang jeung otak gajah. Nah, ieu. Gajah mah teu dibere akal. Akal teh naon? Pikeun menangkap kejadian-kejadian supaya disimpan, tapi ka isu pagetona teh manehna ditakdirkeun lamun nu ngarugikeun moal ngalakukeun kalakuan nu bakal ngarugikeun diri nanti sebab kamari geus kaalaman karasa rugi nanti kitu. Menderita tina kalakuan sumodel kitu teh kitu, matak isukan teu diulangi deui, ciri nu boga akal. Beda jeung muding.
ciri muning teu diberi akal kumaha teu percaya ku usum halodo ngaduh muning gaduh sapi usum halodo hese jukut ala we jukut anu geus kolot geus gararing panonana make kacamata hejo da cek muning non hejo kabeh lejat cek muning mah cek muning cek jelema moal bisa dibobodo bedana sakitu tah kayak di jadi manusia teh dibakalan naon jadi ku akal eta sakuduna manusia teh sarua akur teu daharna manusia jeung daharna sato kudu akur kudu sami atanapi kedah benten jadi naon atuh tina palebah tuang nu sato teu bisa ngalakukeun mun tina palebah barang tuang sato teh teu bisa ngalakukeun eta hah naon coba naon hiji eta naon da sakitu sapopoe gawe jeung hayam coba ajak ngobrol hayam teh yam anu maneh teu bisa ngalakukeun anu dilakukeun ku kuring naon tah bu di dieu mun Allah teu ngalungsulkeun Al-Qur'an teu ngutus kana rasul hakikatna saur Allah teh urang teh eueuh bedana jeung sato cuman beda bentuk jeung jenis hungkul nya Allah ngutus rasul Allah ngalungsulkeun Al-Qur'an ku Al-Qur'an jeung rasul akal urang dibimbing sareng al-hadis akal urang dibimbing tina palebah tuang kade tina tuangan aya naon lain nu kagambar teh ngeunah rupa-rupa modelna pizza spaghetti otak teh lain jejeli ku rupa-rupa dahareun ngeunah hungkul tapi naon di dieu aya weh naon halal aya haram hakikatna aya hukum halal jeung haram cing sato bisa henteu merhatikan halal jeung haram jadi intina lawan urang barang tuang merhatikan halal jeung haram ieu teh sebagai pembeda jeung lamun teu merhatikan halal jeung haram kesimpulanna sarua jeung itu sarua teu tinggal panca kaki we kapi nasab naon ka ditu cek weh DNA nya cek darah DNA nya cenah urang teh hese teuing dibawa kana halal jeung haram teh tinggal tes darah we tes DNA oh geuning sana nasab jeung domba udah gitu tuh ya halal jeung haram tah akal anu geus dibimbing ku Allah maka prinsip tina barang tuangna gitu prinsip emutana nu akal geus dibimbing ku Allah lain masalah nu penting asal nikmat kaituna jadi halal tapi halal heula kakarek nikmat nu penting nikmat nu penting halal jadi halal heula tuluy nikmat mending nikmat lah tuluy halal halal kana nikmat nikmat kana halal ti nikmat kana halal ti halal kana nikmat mendingna milih mana ti halal kana nikmat tah prinsipna bakal kitu perhatikeun halal jeung haram lain masalah nikmatna heula komo jelas halal nikmat deui aduh tah ieu jadi tina pasalah barang tuang nu diganjar teh akal urang lain ka dibimbing merhatikeun halal kakarek menanggan ganjaran ari ngeunah jeung teu ngeunah diganjar ku Allah teu dibere naon ke mantuangnya pas tuang teh ngeunah geus minum susu sedap sarua jeung sapi moh kan kitu nya sarua teh naon ganjareunna naon reti ganjarna ku Allah tina kahirupan urang mun model kahirupanna urang teu jauh beda jeung sato naon nu kudu diperhatikeun ku Allah ti diri urang bahkan engke tina surat Al-An'am Allah meningkeun balhum adol manusia bisa lebih atah adol lebih ruksa ahlak kalakuna tibatan sato oh
Hiji tah so Allah dabah sarua sata oge yo no. Jadi kayak hiji halal aja haram nu kadua naon pernah ngadangu aya hayam atau doma di asungan jukut eta kaagem maca bismillah bismillahirrahmanirrahim jukut pernah teh Bu henteu pernah Bu ngadangu caroge tek tuang teu maos bismillah heula pernah tawa sering bapak-bapak Pak karena seimbang karena adil Bu Pak katos ngadangu garwa bapak istri bapak nalika rek tuang teu maos bismillah pernah atawa sering na henteu maos ari kitu naon bedana Bu jeung domba nah hate abdi mah menyebut nah hate bari amak berarti henteu da teh Bu Pak tuh mangga apa bedanya tak ieu pentingna Rasulullah ngajarkeun rek tuang maos bismillah ajaran nu enteng mun di sakola diniyah mah diajarkeun tapi intina nu enteng ieu jadi prinsip pembeda antara manusia jeung sato ku Allah teh lamun teu ngaos eta atuh naon bedana anjeun jeung itu oh hijinya tenang guys anggot pemendingan tungtung ieu wa ila rabbihim syarun syaruna sato mah cukup tepi ka maot beditna semet kana bi naon bilatungan syarun terus mau tina tafsir Ibnu Katsir mendingakeun syarun pikeun sato mah semet kana jadi taneuh dileg-leg ku bilatung tapi syaruna manusia naon tapi kakana manusia mah ima bilatungan ari manusia mah balik tungan jadi maot teh lain akhir kehidupan justru awal pikeun kehidupan nu lebih luar biasa sementara diri itu mah kehidupan teh kur dua nu senang-senang nu ripuh ari dunia di dunia mah ku Allah didesain diciptakan tempat senang jeung ripuh ceuk saha nu beunghar teu senang geus senang nu beunghar teh jeung ceuk saha oge nu beunghar teu ripuh ngalaman ripuh ceuk saha nu miskin teu senang ngalaman ripuh sebab senang jeung ripuh mah ku Allah diasongkeun rek kanu beunghar oge kanu mah bisa nolak sugan pernah Bu anu beunghar can pernah gering pernah teh Bu jamun gede duitna lega tanahna agreng imahna usahana maraju teu pernah ripuh gering pernah teu kanyataanna jantung naon deui diabetes eta teh penyakit anu marariskeun barengan ini marariskeun penyakit naon mah loromeheun panuh kurang ararente tapi intina mah Bu senang sedih ku Allah diasongkeun da kahirupan dunya mah leupas ti kitu nu boga duit senang jeung sedih dialamankeun ku Allah nu teu boga duit oge senang jeung sedih mah akur ngan dunia mah tempatna ge ujian jadi senang jeung sedih teh mangrupikeun ujian ti Allah ka urang upami apa eta ujian ti Allah maka titip ulah lepat mensikapi ujian ti Allah maka Allah masihan rumus ngalangkungan bimbingan ti Rasulna lamun sedih rumusna naon sikap urang sabar lamun bunga syukur tah eta bakal jadi punten ti Allah lain sedih jeung bungahna da sedih jeung bungahna mah moal menang punten ti Allah ngan nalika mensikapi ngigelan sedih jeung bungah ku sabar atau ku syukur eta nu bakal menang punten di Allah menang ganjaran ti Allah ini bakal diganjar ku Allah teh geulis tau goreng patutna Bu glowing atau teu glowing na Bu ya joseri Ibu coba cek bahasa lucu mah glowing jadi gugulawing saking eueuh modal gitu kayak dia jadi diganjar teh Pak kasep atau goreng patutna hideung atau bodas yang diganjar ku Allah teh lain kasep jeung goreng patutna da urang mah bisa nolak senang jeung sedih mah tiasa nolak
datang senang, senang init kurunyung sedih, amak jeung teu amak teu tiasa nolak, ayeuna amak isukan teu amak. Itulah kehidupan di dunia. Ngan di akhirat maka kehidupan ti kedua, lamun amak dipika amakeun mah tungtungna neraka tempatna. Jamu pika sebelah unggul tempatna di dinya. Anu rarujit tempatna tungarareuna di dinya. Jeung moal aya tungtung. Lamun bunga senangna. Nyata surga tempatna. Tuh coba. Jadi pikeun menebus surga teh ku tuang, ku nyatu antanapi merhatikan halal jeung haramna. Tak ieu bakal nyalametkeun urang. Dek tuangna ngaos doa atau teu ngaos doa? Tah doa. Inilah sebagai pembeda mana manusia, mana binatang. Itu ulah tapi kawan teh kajebak, legeg we siga jelema, tempat teh cek ayat ieu mah umamun amsalukun. Teu jauh beda pas hayam. Halus ya? Nah, tina palabah kulem. Aya domba sok sare. Urang sok sare. Naon teu bisa dilakukeun ku domba ku sato? Naon? Pernah teu Bu aya domba wudu heula ka cai. Teh kulem. Ngingki ka cai ka mana Mbah? Aing teh wudu heula cek domba teh pernah teu? Henteu. Tapi jelema kacaritakeun biasa, Pak Bu bade ka dek wudu heula. Geus wudu kumaha? Salat 2 rakaat tuluy nyang kere ka kiblat nyang ngirah ngaler kos mayit rek mawat kitu kan. Jamina ti Rasulullah mentakdirkeun ngantunkeun keun bae ka ditu rek rubah posisi da motah ibu mah kan. Bapak lebih mutah tibatan ibu. Udah gitu. Rek rubah mimitina asal kitu weh cuma ahli fikih mah. Maka nalika ngantunkeun ruhna teu diwangsulkeun deui ku Allah maot tina kayaan syahid. Ngan syahid nu ieu mah kudu mandian, beda jeung syahid anu perang. Gitu. Da maot nasa urang. Nu perang mah kan ribuan. Tapi lain eta landasan gitu. Ngan anu syahid nalika nuju perang mah teu diibakan oge teu sawios. Ngan ieu mah tetep kudu diibakan. Seperti ibu nu ngalahirkeun tuluy ngantunkeun syahid eta teh. Ngan syahidna ibu ieu mah kada dimandian dipulasara seperti mulasara jenazah nu sejenna. Ulah diakulkeun sareng nu mati syahid di medan perang. Benten ngurusan teh kitu benten. Nya dia so. Pernah ngadangu domba rek kulem maos doa bismika? Bismika. Allahumma. Padahal sok dibalik merek ngaos kakarek bismika urang mah nya. Mun rek kulem bismillah. Da beunta we tuluy. Mangkluk zaman kiwarit ya kan hese sare di peuting. Hese kata ayeuna mah. Da ayeuna mah peuting jadi berang, berang jadi peuting. Ripu alam dunya ayeuna mah. Udah gitu mangga kulem. Tah, ieu dieu aya doa. Jadi doa ngadoa sacan kulem teh tujuanna naon? Tah, jangan beda tuh. Jadi intina ajaran Rasulullah, ajaran Islam teh naon? Jangan ajenan diri orang yang orang teh manusia. Maka orang kudu jadi manusia utuh. Nah, gitu. Ados. Aja ngeri. Satu sok usaha, orang usaha. Mun ngabedakeun usaha nasata jeung urang. Aya usaha teh sok ngagidig heula, ngalengkahkeun sampean teh. Nalika ngalengkahkeun sampean kaluar ti bumi sok ngadoa. Naon doana? Bismillahi. Ngagidig atawa naik motor? Ngagidig. Mun naik motor atawa naik mobil sok ngadoa. Naon doana? Bismillah we abdi mah. Ka mana-mana bismillah we. Cing atuh kali-kali mah tingkatkeun ilmu teh. Muneh kendaraan kumaha? Takbir 3 kali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita Nabi teh dak we ngadoa subhanalladzi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinina wa inna insyaallah ila rabbina lamunqalabun. Tuh kan ngahulang teu apal. Tingkatkeun atuh. Direkam tak apalkeun. Mun dia biasa ngagaleuh 75 doa kayak Ustaz Abdullah tadi dinya aya doana.
Tadi doa eta teh kok indah ta Nabi ngajarkeun doa. Maha suci Allah sakhorolana hada nu geus nungkulkeun ieu kendaraan. Sakapeung mah Valentino Rossi teh ahli balap, kurang kumaha tuh, kecepatan model kumaha di lintasan balap di sirkuit. Tapi hiji mangsa pernah tuh ningali Valentino Rossi nyungsep. Teh ciri teu ngadoa heula teh. Valentino Rossi ngadoa heula juara ka hiji tuluy tapi kaki wari. Sigahna cek sim kuring. Nah, naon sebabna nu nungkulkeun kendaraan teh lain urang nu jagoan ngendaraan motor. Dan urang nu geus ahli mang tahun-tahun ngendalikeun mobil urang tapi Allah nu nungkulkeun. Da sakapeung mah aya setir anu di luar logika kontrol kemampuan urang. Imah remnya dicek. Oli geus luar biasa. Rem stabil. Setir geus ngeunaheun. Nah, di jalan ngadak-ngadak ngeplos rem teh. Teu tubrukan. Saha nu nunggulkeun kendaraan urang teh, lain urang nu jagoan ngarawat. Cek doa tina ieu mah. Allah nu geus nungkulkeun. Gitu. Subhanalladzi sakholana hada wa ma kunna lahu muqrinina jeung kuring. Sarerea moal dibere kemampuan ku Allah pikeun mengendarai ieu kendaraan. Tapi nu pokona wa inna insyaallah ila rabbina lamun qalibun. Jeung urang sadayana insyaallah bakal dimulihkeun teh ka Allah tuh. Akidahna diperkuat ku doa ieu tapi ka angkatan ka mana teh jelas tujuanna rek ka mana. Sebab tina Islam teu diajarkeun kaluar ti imah tapi kanggang hulang heula rek ka mana nya urang kade Pak ulah kitu. Sebab manusia mah ka mana-mana oge diberi pertanggungjawaban, kudu siap mempertanggungjawabkan tujuan rek naon hirup. Dan Nabi teu ngajarkeun kaluar ti imah di tengah-tengah jalan, berarti rek kamananya, bingung kieu teu kitu. Dan manusia bakal dihisab ku Allah, ditanya pertanggungjawaban. Mata rek angkat ka mana-mana kudu jelas tujuanna. Ibu keluar ti bumi rek ka mana Bu? Teuing adu ti linglung nya teh. Ting rek ka mana? Rek ka dieu we ka warung, geus ka warung teh rek meuli naon? Bingung. Balik deui we, geus balik di ka imah. Nabut balik deui. Heuh bingung. Tuh balik di imah, di imah rek naon? Heuh bingung. Ini teh ka ditu. Jadi loba jaman lindung sung kiwari teh. Ini ciri ini geus poho kana doa teh. Jadi doa itu hiji ngarawat lurusnya niat kita, nu kadua memperjelas tujuan kita rek naon hirup teh. Rek naon usaha teh. Tah ieu. Boboa aya nu jalma muslim loba usaha budak gini jugjeg di itu dieu tapi nah kakak peureut wae. Parat wae peureut. Para doai usahana teh bawa geus poho ka Allah geus poho ngadoa. Matak semakin sukses kaituna teh semakin sombong jeung adigung. Buktina naon? Ya keluarkeun Jakarta naon usaha kuring muncullah karakter korun-korun yang baru. Kan korun teh kitu, innama utitu ala ilmin indi. Menang mikir sorangan, gawe ku sorangan, nah ngeunah-ngeunah do namprak we si lain. Tuh, jadi poho we kana aturan Allah. Nah ini bahaya. Ya hakikatna korun teh sarua teh Ibu jeung ieu karakterna. Kenapa? Nah, ieu. Ingat. Tina usaha aya doa. Tina usaha perhatikeun cara nu halal. Ye haram. Perhatikeun. Bahkan paming maos kita pikir tina kitabul buyuh mun keur usaha khusus ka pra pedagang mun barang beuli mah kudu make akidah mun ngajual mah kadang akidah teh rada teu diangge. Nah sebabna coba Bu mendek meuli teh tempo urang mah dek mun merek balanja ieu mah Pak Haji ieu mah kafir wingkeng di Cina meuli teh marurah. Pak Haji mah marah, popua Pak Haji mah geus make zakat heula, kalkulasikeun jeung zakat. Jadi we rada naik saeutik. Mantuan ibadah ka Korea. Tah lamun ngajual, so ngajual mah kadang menjalma kafir butuheun barang urang jual ulah. Teu make akidah tuh. Tapi nalika keur meuli ari zakat tijaroh, keur meuli atapi keur ngajual. Ketika membeli itu make ketika barang beli balanja memakai akidah, memakai hukum, memakai agama. Keur ngajual mah pertimbangan akidah teh mangga kadang disimpen heula. Balanja nu butuh jalma kafir, sok jual.
Kita irung sok di Bali ai keur meuli hitungan keur ngajual bali hitungan tong kadinya jamaah mukmin bening kaditu duwih badat diudang mata tepi kaki wari oge hese mindset memeres kumaha usaha jalma mukmin gitu tah ieu hadirin ihwati iman dimuliakeun ku Allah lah usaha beres tepi ka dieu teh tinggal ayat salajengna Allah mendingakeun waladina kadzabu bi ayatina sumun bukmun fi dzulumatin mayyasha illahu yudlilhu wa mayyasha yaj'alhu ala siratim mustaqim. Nah, ieu lebih ekstrim deui ku Allah digambarkeun. Jeung jalma-jalma nu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah, Al-Qur'an nu ke ditafsirkeun ku hadis itu. Maka karakterna teh sifat jeung tabiatna teh ku Allah dibaratkeun sumun bukmun. Sumun teh tos naon? Jadinya bonge. Bukmun gagu bisu. Maehana satungtung hirupna fi dzulumatin aya dina poe mongkleng maksudna naon? Sumun bonge. Saur Imam Qurtubi ngunikeun la yuntafa'u minal asma'i wal absar. Ceuli jeung panonna teh teu bisa diala manfaat kahadeana. Kieu. Ari doma tiasa ngadangu. Ari urang tiasa ngadangu. Eta doma digeruan ku dunungana nyampeurkeun teh. Ari urang digeruan ku dunungan as-shalah ashayya 'alas shalah nyampeurkeun teh. Cing saha nu bonge teh. Hayya 'alal falah. Cing mun ibu keur kagok nonton sinetron mending kadinya atau mending nuluykeun hanca kajian. Mending kajian langsung karasa nikmat itu mencang. Engke di akhirat dilakini mending nu ayeuna langsung karasa nikmat. Tuh. Jadi saha nu bonge teh atuh. Gitu. Ngan di dieu ayatnya jadi penyebab jalma bonge teh sebab naon? Penyebab pertama na kadzabu bi ayatina. Jalma teh mimitina ngabohongkeun kana ayat-ayat kami. Nah, Imam Ar-Raghib nguningakeun ciri kalakuan anu bohong teh nu kumaha? Ieu. Sing saha jalma anu istighfar ka Allah tapi kalakuana henteu nuturkeun kana naon nu jadi tuntutan istighfarna. Istighfar teh naon, Bu? Hartosna teh nyuhungkeun panghampura ka Allah. Sebab naon buat nyuhungkeun hampura? Ngadamel kasalahan. Jadi jalma anu nyuhungkeun hampura ka Allah tuh ku Allah dihampura, berarti ngulangi di moal kasalahanna. Moal nya, moal ngulangi di kana kasalahan eta. Sing saha cenah jalma nu minta istighfar ka Allah tapi kasalahan keugeuh dikeureuyeun fa innahu fi'lun kadzabun. Eta teh kalakuan tukang bohong. Berarti ka Allah teh naon atuh? Istighfar naon? Istighfar naon? Nah, cek bahasa Sunda mah ngalelewe. Seperti kieu. Jang cek bapana kalau jadi budak, jang pangmersekeun rokoknya sabungkus, ieu artos 5.000. Usum kene 5.000 sabungkus. Bapana nu 5.000 nya bako modenya. Terus kan bako teh artosna 5.000. Ari budak teh ini teu ka warungna teh. Cekala ku diulang-ulang we ucapan urang salaku bapana. Jang pangmersekeun bako sabungkus ya atosna 5.000 diulang-ulang we eta ari ini teu ka warungna cing sebutna naon eta teh ngalelewe buah-buah urang teh loba ngalelewe kalau istighfar teh kalakuan teu rubah-rubah. Coba mulia keneh doma pala bade mulia keneh urang teh doma mah tara loba ngalelewe doma mah sugan pernah ngalelewe urang ngukut hayam pernah hayam ngalelewe urang coba tah ieu ieu tapakuran keunun urang
Jadi hakikatnya lain kahirupan ngarudetkeun urang nggak bisa jadi urangna ngarudetkeun maneh payunan Allah maka urang dirudetkeun ku kahirupan ieu gitu dah lajengkeun salajengna matak di dia sing saha jalma nu kersa dibimbing ku Allah maka ku Allah bakal diistiqomahkeun tina jalan anu lempeng lajengkeun Aisyah tosok lempang jalan kakinya ya orang jelaskeun di dia dari orang mapah satu jalan jadi lebih asing upabi tina surat Hud langkung jantre di ayat genep kusim kuring teu dicantumkeun di dia tina surat An-Nur ayat ke-45 Allah meningakeun jeung sanyana Allah anu tos nyiptakeun sakabeh sasatoan dabah mimma intina cai hayam diciptakeun tina naon lauma diciptakeun tina urang diciptakeun asalna tina cai nu hina matak tepi ka kolot dibabawa cai naon cai mani mani kasep mani geulis dibabawa tepi ka kolot tepi ka kiwari mimmain tatangkan hakikatnya semuanya dilahirkan dari air surah Allah kayak dibuktoskeun ge teruskeun we ka dokter spesialis kandungan bener tina cai urang teh teu yakin mangga mata hirup jalma lamun teu percayaan kana ayat Allah riweuh mun hirup geus leungit kepercayaan sok diripukeun ku sorangan gitu kita sing yakin we ka Allah tah tuluy we wujud jadi jelema bisa lempang ku Allah diwinci paminhum mayyamshi ala batnihi nu sato teh aya nu lempang ku beuteungna aya sato nu lempang ku beuteungna sato naon orai naon deui belut aya keneh orai belut aya keneh nu katilu ular nu kaopat lentah naon deui cacing naon deui dan lain-lain saya disebutkan hiji cenah aya kelompok sato nu lempang teh ku beuteungna cur Allah kok tengah bahas ka dieu nya cuman teh dibahas sato nu lempang ku beuteung tuh aya tina Al-Qur'an oge wa minhum mayyamshi ala rijlaihi dan dari hewan itu ada yang berjalan menggunakan kedua kakinya naon unggul nu lempang ku dua sukuna sato naon Bu hayam tuluy meri bebek opat tilu entok soang angsa naon deui manuk dan lain-lain ari urang kaasup nu lempang ku naon ku 4 kaki 2 kaki kaasup keneh we satu mun hirup di alam dunia semet bisa napakeun dengan 2 kaki kita apa bedanya dengan hewan itu ayat ieu teh nyintreukkan hate urang sebenarnya kan urang na we teu ngarasa disintreuk matak tongoy we sigana teh geus naon urang teh nya geus kuat gitu kuat disintreukkan salajengna wa minhum jeung diantara sato mayyamsi ala arba'in aya nu dilempangkeun ku Allah teh ngagunakeun 4 suku naon unggul dah 4 suku naon unggul kuda naon deui munding ai kuring teu sapi 4 mangga we ngan kelompok sato nu lempang ngagunakeun alat kanggo ngalengkahna hakikat nasur Allah melepas tina tilu ieu hiji kupatuanganna 2 kaki 3 dengan 4 kaki mangga we tataan hiji kelompokkeun ya ka dieu teras Allah meningakeun yakhluqullahu mayyasha Allah ngayugakeun nyiptakeun naon wae nu ku anjeunna dikeresakeun innallaha ala kulli syai'in qadir jeung sanyana Allah teh karena setiap segala sesuatu teh maha kawasa gitu aya jalma nu mapah ku tilu sampean
tilu sampean aya kayak ngeskolot make itu tilu pan suku teh Bu gitu maksud deui lah eta mah sampean atuh usan itu maksud lajengkeun tah ieu ayat nu salajengna nu ngabedakeun antara manusia jeung sato tadi kan ieu tina ieu ayat nu ngabedakeun teh naon antara ku akal nu dibimbing aku andeng hadis ku Allah dibedakeun dipisahkeun mana nu teu bisa dilakukan ku sato ngan ieu mah bisa dilakukan teh ku jalmi naon tinggal ayat salajengna ya bani adam yeuh anak incu adam qad anjalna alaikum libasa temen bener-bener kami geus ngalungsurkeun pikeun aranjeun libasan pakaian yuwari sauatikum nu bisa nutupan aurat maraneh aurat aranjeun terus warisan oge gitu perhiasan pakaian anu bisa dijadikeun jangendahkeun diri perhiasan walibasu taqwa jeung pakaian takwa dzalika khair eta teh leuwih hade tibata daripada pakaian jasad dzalika min ayatillahi la'allahum yatadzakkarun tah eta teh mangrupikeun tanda-tanda kakuasaan Allah mudah-mudahan maranehna teh sing areling cik Allah teh Allah tapi kami harap elingna urang ngalia jadi berdasarkan ayat eta nu bisa ngabedakeun manusia jeung sato teh naon manusia akalna tepi kasadar akan kekurangan dirinya apa kekurangan kita itu apa kekurangan orang selaku manusia dina ieu ayat disebut sauatikum teh artikeun aurat itu apa secara bahasa disebut aurat teh kelemahan diri orang hakikatna manusia teh aurat hunggul awakna lemah contoh Pak nah ngawareksona nutupan naon teh nutupan kalemah bau awak baheula mah ku suraung sekalian konengan mesti konengan tuluy pais make daun supaya teu bau kelek cenah make suraung gitu. Jadi ganti atuh bau suraung jeung kelek jadi double beuki we asup ka ruangan keur pangajian arong ke kabeh udah gitu nah hadirin nah reksona itu buat menutupi aurat kelemahan diri ibu nah ngagala lipstik bu nah, nutupan baru suh yakin sih kuring mah cak itu nah ngagala wadah yang nutupan jarawat nutupan kokoloteun itu kelemahan hungkul aurat yang manusia teh diberikan akal tapi bisa nyiptakeun wadah itu hayang glowing udah alat pembersih muka dengan berbagai merek dan jenis model dan macam-macamnya hakikatan naon teh yang nutupan kelemahan diri gitu nabu ngagala emas nyawa atau bolosan teh kumaha nah ngagala emas coba digelangkeun dikongkorongkeun nah nutupan kelemahan diri nggak disebut jalma pangsangsarana hakikatna mah kadinya lain mampu jeung teu mampu nah lain gaya jeung teu gayaan jeung nutupan diri nah di dieu nah surah Allah dirinya dijelaskeun fungsi aya libasun aya warisan libasun terus aya naon bedana libasun jeung warisan tah libas mah aya nu wajibna fungsi libas pakaian dina numutkeun Al-Qur'an numutkeun Islam nyata jang nutupan aurat wajib teu lamun teu ditutupan haram teu haram ku syariat kalau digambarkeun batasan aurat laki-laki jeung istri dibentenkeun aurat istri nu mana seluruh tubuh wanita itu semuanya aurat lemah pak sadayana
tina aurun teh gampang lemah. Kecuali nu boleh tampak itu apa? Tangan dan telapak tangan dan telapak tangan. Muka dan telapak tangan. Salian tidinya kenging katinggal. Kenging teu. Nah teu kenging. Tah, aya nutupan aurat gampil murah henteu? Gratis. Nutupan aurat biasa ku daun tisu. Ku karung goni, ku karpet bisa murah. Tuh, rek taat mah gampil jeung gratis. Seperti angkat haji, dah hajiana mah gratis sok di ditu manasikana. Dan mahal makan ongkosna unggul. Mun hayang gratis sok ngingkik leumpang ka ditu. Pan aya nu maksakeun make sapeda kan. Tapi ka 20 tahun karek tepi ngalaksanakeun haji. Jadi masalah haji mah lain masalah mampu jeung teu mampu. Hati kita terpanggil teh jang taat. Da Allah mah memanggil orang yang mampu, tapi Allah mampukan orang yang terpanggil hatinya. Karena ibadah mah lain masalah mampu jeung teu mampu, aya minat teh ka semangat teh jeung taat. Karena ibu-ibu nutupan aurat, aya teh semangatna ka dinya. Gitu. Coba. Nah, jadi libasun itu buat nutupan aurat. Cing palabadieu ari domba. Bisa nutupan aurat? Matak Bu, sok sering kan ninggal domba, ninggal kuda. Nah, kuda leumpangna gede-gede kieu. Hakikatna mah pangna nutupan aurat teh, gali cara karakter tina hadis panutupan aurat teh lawan aya kalemah kuduna kudu kumaha urang teh Bu. Mulai kakurangan, muncul sifat naon? Sifat naon? Lawan kakurangan diri urang kata ku batur munculna sifat naon? Hah? Minder, jadi minder non era katempoku punya rasa malu, bukan punya kemaluan. Rasa malu. Ari kuda boga rasa malu tuh. Oh, kontak domba dikukusir tuh kan ditoong wae cek domba cek kuda kumaha cuek saja aku enggak punya rasa malu. Kan gitu kuda. Cuek kuda tidak punya rasa malu. Justru manusia ketika turun syariat nutupan aurat, manusia sadar akan kekurangan dirinya dan ditutupan. Bahkan simkuring maos artikel naon pangna isi sadayana kada ditutupan. Ternyata lapisan kulit perempuan dengan lapisan kulit laki-laki beda Bu, kanal jeung ipisna. Isi mah lebih ipis daripada kulit pamegat. Kulit pamegat mah kararanol. Maka karena kulit banget sok ditimbangkeun ka pamegat jarang ka istri. Aya nama sarua isi oge ka kaberean. Kanal kulit banget. Binti percanten mana? Tinggal produk iklan rata-rata pedicure, skincare, jang isi jang pamegat. Paling banyak kamu isi kamu pamegat. 80 berbanding 20% semua perawatan buat istri. Gitu. Ngan ku Islam mah babari dirawat teh naon? Hoyong cangker tuluy Bu kulit. Anggo tutupan aurat sok. Beuteung percanten tapi ka harita mah dongeng Bu. Gitu. Rencangan lain pengalaman pasantren lain santri kawin ka santri. Cenah. Mong kawin ka santri mah naon? Cai teh bakal bulu cenah belang awakna teh mendepan kitu. Nu kagambar teh eta mah kawinna teh judulna teh panasaran eta. Nah bener hayang ngabuktikeun image jeung beja anu menyebar teh kitu dongengna. Nikah we jeung santri. Pas isukna teh gitu cek paribasa seminggu kemudian sebulan kemudian ditaruh cing kumaha ayeuna. Hanya kalti teu dibaheula cenah ka santri. Terawat. Beda sok Bu anu sok muka aurat. Ngageblek teh Bu hideungna. Blek-blegan teh Bu, warna-warni kulitna teh. Belang teu? Beuteung percanten raoskeun nusuk muka jilbab. Mun dibukakeun bandingkeun antara kulit anu katinggal kabuka jeung anu teu. Lembut mana Bu, glowing mana? Itulah cara Allah merawat kulit kita, menutup aurat adalah skincare ti Allah. Teu percaya ka Allah. Coba skincare ka salon siap sabaraha? 10 juta kurang keneh? Kurang.
ku Allah tutupan aurat skincare seumur hidup. Mata kamun bapak gaduh isi hese nutupan aurat pasti ongkosna mahal leuwih mahal tibatan nutupan aurat. Sok nutupan aurat. Sok amun teu nutupan aurat. Ayeuna misalkan mau you can see. Tahu you can see aja atau like mong supaya kamu kalekat temong atau ayeuna mah caranana hot pad. Hot pad teh hot panas pad teuing. Sana model kitu coba mahal teu modalna Bu. Tuh rambut kira-kira kudu disampona sadinten sakali sadinten 3 kali. Da percuma tuh. Rambut ditempelkeun tapi cepena katinggal tapi naon indahna panpangna dibuka awal tayang katempok keindahanna. Pasti samponan mararahal moal. Kalikeun Bu, mun ditutupan auratna kudu ngemutan sampo moal. Moal ngamutan rebonding moal. Ka salon moal. Tuh Bu, ajukeun proposal ka caroge tabungkeun nu sabaraha. Daripada biaya ngagale ka salon jutaan rupiah mending dianggokanna naon sok. Cek ayeuna mun terbuka kieu mun panangan terbuka mun teu ngaugelang indah teu? Indah teu? Hah? Panangan bolosrong hungkul terbuka mun teu digelangan indah teu? Henteu. Matak gelang lakal reuteum naon pangaja. Ibu teh mah kitu. Arah kadenge gelang keun bae lah KW 10 oge Bu. Kualitas nomor 10 oge wah kieu. Dulu rata-rata nu make anting terbuka auratna di kitu-kitu teh masyarakatna. Go deui kieu. Arah kaciri aing gablek anting. Tutupan ku tiung. Kira-kira kumaha? Dek nempokeun naon atuh. Mun ibu gaduh wis kira-kira isin mah katinggal ku batur mau nutupan aurat. Isin mah. Isin, nabat isin. Jawabannya simpel Bu. Gitu. Hayang non betah keneh ngora. Mung disebut kolot matak isin. Matak ketika pangkat nini usia 80 tahun kali itu hayang disebut gadis ya Bu. Kahayang mah. Kan kalau bah ngenteung. Gitu. Gini urang teh geus ini napa buntut incu geus reuteum. Kakarek we sadar urang teh nya sekolah. Cenah kitu. Jadi intina naon? Nu ngabedakeun sato jeung urang teh naon tah? Boga rasa era, kurasa era eta manusia bakal nutupan menang teu gaya tina Islam. Menang teu gaya tina Islam. Nalika nutupan aurat bolehkah kita tudungnya merek Robani? Alipa dan seterusnya El Jata boleh? Nah, kenging teh Bu. Nu hargana mahal kenging asa mampu. Ulah malotot tunggul kana jadi salaki. Caitana rek taat nutupan aurat ari mentana malotot kana jadi salaki kira-kira kumaha? Diganjar teu nutupan auratna. Diganjar. Cek saha moal diganjar. Kan ganjaranna dikurangan ku malotot kana janten caroge dadorakan. Ganjaran 10 motot kali caroge 20 minus 10 tadi. Terus kemampuan caroge barang beres ulah maksa. Jadi menang gaya tah gaya nu meukeun aya disebut warisan. Matak warisan sebutna kullu ma yutajammalu bi. Apapun pakaiannya akan mempercantik dan memperindah diri kita. Jadi bahasa lagi kayak nama style gitu. Bolehkah ketika menutupi aurat memakai style? Boleh. Kuring mah cek ibu-ibu teh nutupan auratnya yang style kabaya zaman Majapahit. Hek, asal menutupi aurat dan ada kriterianya. Cek ibu-ibu ayeuna nya cek nenek-nenek zaman now, nini zaman now, nini zaman milenial. Ustad abdi mah kenging teu abdi nganggo nutupan aurat tapi jilbabna teh hayong overall. Jin, make jin. Uningan overall nganggo jin. Masa BG geuning sapotong kade pos lepis. No? Kerompi model kitu overall. Hek mangga. Tapi yang paling pokok libasan yang wajib harus terpenuhi. Warisan mah hek kumaha selera masing-masing ku agama teu dicarek. Tina ayat ieu ku Allah dibahas. Hek rek gaya mah. Bapak ngaorak sukan dek model kumaha hek ngan tutupan aurat. Ibu mangga dek nganggo tudung model kumaha dek gaya dek mempercantik diri silakan. Tapi nu wajib menutupi aurat. Gitu.
Tamatak tina salat kewajibanna menutupi aurat. Jadi salatnya wajib make mukena nutupan aurat. Nganggo mukena nutupan aurat. Namun geus nutupan aurat kenging salat tong wara bising hitut wudu heula. Tah wudu beres aurat tertutupi sebagai syaratnya mangga salat. Jadi urang kade emutana ngarek salat kudu aya mukena we. Tapi syariat namun menutupi aurat boleh salat. Teu ngandalkeun mukena wae. Artinya sok menakan gitu. Hiji mangsa nu nyabaan aya ibu, nah ibu teh salat kerasan abdi mah teu gaduh mukena, melaan teh salat kadah teu mawa mukena. Padahal make jilbab keuna naon ibu saripuripu di bumi ka dieu nganggo jilbab panggeus nutupan aurat. Tinggal dek we salat. Ari ieu milarian mukena moal aya nu ngajual der salat daripada melaan teh salat neangan mukena padahal menjadi syarat dina salat ternyata menutupi aurat gitu. Tah iya Bu, ternyata ayat anu ieu sebagai pembeda kaituna mah silakan masuk we kana kasus uninga itu naon nutupan mau isi sebenarnya. Nah, cadar termasuk libasun atau napi warisan Bu. Pakaian yang libasun majang nutupan aurat. Ada cadar nutupan aurat sanes. Panu disebutkan iya kenging ka katinggal tuluy tutupan. Caitana aurat. Ya aurat sanes pamun teu. Sanes. Berarti salian nutupi aurat kategorina warisan. Berarti naon? Perhiasan. Berarti cadar hukumna naon wajib atau napi mubah? Mubah. Itu perhiasan sebutna warisan. Kade bisa gaduh hukum ke jilbab ke mana-mana. Tambah usung corona asa gagah bisa didukung. Pakai masker. Nah, jadi bercadar itu hukumnya adalah mubah. Urusan dunia karena itu adalah bagian dari warisan perhiasan, bukan libasan. Gambar tanya sing gaduh istri kudu dicadar itu wajib nutupi aurat gitu. Karos ya? Nah, salajengna. Jadi ayat ieu langkung ngabedakeun secara jasadiah naon anu moal bisa dilakukeun ku sato ku binatang. Telah salajengna gitu. Nu teu bisa dilakukeun ku sato nyaeta apakah sato pernah berpikiran masa depannya Bu? Pernah teu kapikiran. Sato domba ka anakna jang kade geus gede masantren ka ditu tuh jadi kiai. Atawa sakola ka dieu jurusan farmasi kaituna silaing kudu jadi dokternya ka dituna pernah teu? Ngadangu domba pepeujeuh ka anak incuna model kitu. Teu pernah jang ke masa tiap Jumat kadua cek aya pangaosan di Mang Ate. Ngaosnya ka ditu ngarah maneh jadi soleh pernah teu? Domba eta mah ka ditu pernah jang? Pernah ada model kitu teu? Nah bet teu? Kieu. Mun digambarkeun sim kuring kieu. Lamun domba nempo tangkal sampe nu kagambar teh naonna? Daunna tuluy, tangkalna tuluy. Semet kitu we cangkangna. Tapi manusia nempo tangkal sampe, nempo sampe naon kabayang? Tina daunna anu kagambar teh daunna unggul teu? Kagambar teh pucukna satu kangen pucuk sampe ka pikir keneh teu kaituna naon? Jadi urap, jadi lalap, dimodifikasi jadi kiripik, geus kiripik lamun diperjualbeuleikeun dituna di warung jadi komoditi ekonomi menghasilkan uang jutaan, puluhan miliaran, untung gede. Tuh manusia teh kadinya. Bisakah pikirkeun masa depan teh? Tah ieu mun teu mampu dilakukan ku sato teh mata panungtungna Rasulullah nuntut sim kuring nutup ku hadis. Saha anu cerdas jeung nius teh? Nu cerdas jeung jenius teh nyaeta jalma anu aksaruhum lil mauti zikran. Jalma anu mineng napakuran yen dirina teh bakal yang harapan maut. Tapi itu cukup kadinya wa ahsanuhum istidadan qabla an yanzila bihi.
sareng manehna nyiapkeun nu sahade-hadena perbekalan samemeh maot tumiba ka dirina. Cek Rasulullah, ulaikal aqyas, mereka itulah yang jenius, mereka itulah yang cerdas, bukan mereka yang bergelar tinggi, bukan mereka yang hafal berbagai ilmu pengetahuan, tapi dia melupakan perbekalan dirinya untuk dirinya ketika setelah kematian dirinya. Tapi dua hal bagi pembeda antara orang jeung satu. Nu kahiji naon? Bang diri urang simpulkeun. Hiji aturan. Manusia siap diatur ku aturan Allah. Satu teh aturan. Doa tekan aturan, hal yang haram aturan. Nu kadua aya rasa malu. Nu katilu naon? Nu katilu syah, opat, abstain. Nu katilu. Tadi nu katilu naon? Hah? Naon? Nyiapkeun naon? Masa kini, masa depan. Masa kok gitu? Masa depan. Itu namanya bekal. Yuk mangga Bu, bebekalan di ayeuna. Mudah-mudahan kajiannya jadi bekal urang. Di dunia siapkeun bekal bisa nyungkeun minta tulung kana janten caroge bisa minta tulung kana janten dulur, kana janten istri. Engke di ditu rek minta tulung ka saha? Ka ustad? Teu aya. Nasab pegat di ditu mah. Teu aya ikatan nasab. Pamajikan nu di dunia mah manggilna, "Ayah, minta dong." Cek salaki, "Aya apa, Beb? Mau apa?" Engke mah aya ayang mah aya bebeb. Yaumul hisab pen Allah, yauma idzi sya'nu yugni, masing-masing nyalametkeun kepentingan keselamatan diri sewang-sewangan. Ayeuna mah bapak bisa mikiran anak, bisa masa depan anak mikiran keneh kanu jadi kolotna engke mah masing-masing. Ngan kesempatan bikeun nyiapkeun bekal lain jaga, tapi ayeuna mudah-mudahan orang kaasup nuku Rasul digambarkan sebagai orang yang jenius, orang yang cerdas, yaitu orang yang mempersiapkan bekal di dunianya, bikin jadi bekal nu bakal disambut dijemput jaga saatos mautna. Rupina sakitu lah nu kapihateun. Bila patarosan mangga cekap aya nu bade taroskeun mangga. Pamit aya urang cekap di ka dieu hapunten nu kasuhun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hadirin wa iman, 1 jam langkung ya. Tos urang sadaya ngaluangkeun waktosna ti kawit kalbuna sinareng panguping oge paninggalna diperatoskeun tamplok kana nepi hal pembahasan anu didugikeun ku pangarsa al ustad. Oke jazakallah kangge ka pangarsa al ustad anu paras ngadugikeun materina, mudah-mudahan anu pihal anu didugikeun ku anjeunna ngajatekeun hiji wasilah ya, kangge ngaraih ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala anu berlipat ganda. Oke kangge hadirin wa iman, mudah-mudahan tina naon anu didugikeun ku pangarsa al ustad ngajantenkeun non ilmu ya, anu tiasa dipetik manfaatna oge tiasa diamalkeun dina kesehari-harianna. Mudah-mudahan anu pihal anu kurang sami-sami dilaksanakeun teh aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wa iman, bawiraos mung sakitu panginten acara kajian Jumat
tiap 2 Jumat dina tiap sasi. Insyaallah panginten kapayun Jumat anu kaopat urang tiasa patepang deui dina waktos anu sami oge tempat anu sami. Kumari sakitu ditutup bae ku robana tina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aku lu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.